Teh. Nuju naon eta? Keur kieu we, Kang. Lain itu na yang nungguan babaturan. Oh. Aya babaturan teh. Nya aya, lain teh ka dieu, ka dieu ongko cenah dia terek. Oh. Di heula cenah ditungguan. Teh abdi mah kieu da. Di kebon teh kur duaan ayeuna teh nya. Kata aya saung teh, urang ka saung atuh yuk. Sia. Pararugu ari maneh kunaon? Lain kunaon urang ka saung. Bener rek naon jojoran ka saung. Biasa piraku teu ngartos teh. Boga salah. Sia itu teh sok anu sia teh. Boga salah kege. Bener maksudna ngaledek kayak gitu mah. Lain ngaledek atuh hayu Bu. Sia sia. Ditampol ku ieu sia sia. Sia. Aneh sok paling embung aing nungguan manusia apa gitu. Eh? Nuju naon ieu sia teh? Ah, aing sok deui naon patanya we atuh deui keur halal kieu teh. Da aing nanya mah nya perlu atuh. Keur nungguan jelema narek naon atuh? Saha nungguan jelema di leuweung kieu atuh? Kumaha aing mah? Eh, eta si eta meni banget banget. Keur nungguan ieu teh geus ngesal paling teresep aing nungguan jelema teh. Nah, atuh. Abdi wentos ieu atuh. Bade naon kitu? Aing maneh naon kitu? Bade bakekok sanes? Naon bakekok teh? Sugan hoyong bakekok eta. Cukup ini pasotkeun sia celana sapagan. Cancok. Sia dasar si Bang, aduh ampun eta awewe. Bakekok brawoko tah. Teh. Sia teh. Ayo kalebet. Nah arek naon? Alah, ayo Bu. Nah, kos ka hayam sia mah nahan ka aing. Ayo. Narek naon? Teu arek naon, ayo urang kalebet. Misi we bade hoyong atuh teh. Hoyong naon ieu teh? Hoyong naon we atuh di lebat mah. Ih, aing sok teresep dan naon kan. Aing diperiksa ditampol ku batu sia sok gerak. Dasar si bagus sia. Alhamdulillah cowok teh sekolah euy, urang tua euy, aing teh mah bedog. Aduh. Ieu nuju naon eta ieu? Luak lieu kana cau abdi. Lain luak lieuk marek diala ieu mah cau urang. Oh, diala da ieu mah cau abdi. Nya cek saha ieu teh? Salah barenang eteh. Nah watas nu maneh mana? Tuh itu tuh watasna ge. Heuh nya. Oh, nu eta Ah, ka itu. Ieu da watas urang mah. Lain itu tuh ka itu. Ah, ieu. Ieu teh atuh. Nu ieu ah. Lain ieu tah, tah Pan tangkal sampe ieu, tangkal sampe ieu mah nu urang ieu mah. Ka era awewe teh ngeyel kieu nya. Oh, ka Tong sok era. ala-ala. Ieu mah nu urang, ieu mah cau. Ke nu urang segala rupa. Pan ieu teh watesna ieu maneh. Lah kieu we tuh teh gae hayang Hanya cau, heeh, hayang gae. cau mah. Dan urang. Meureun kudu eta teh jeung urang arek Naon mah ngilu kudu? heula nya anu garung Nah, arek sakedeung. nah naon sia teh ngilu. Kan dibere cau saturuy. Da ieu mah nu aing atuh. Ah, lah. Sia teh aing dicokok panon sia. Sia teh heuh jeung aing sia teh ngaku-ngaku we teh aing bagus sia. Ditumis teh ada namanya. Aduh, wit wiu si eteh ngalaan keman gedang. Ali mang gedang itu masuk seset eteh teh nya. Naon itu datang-datang ari maneh? Nah aja meh seset eteh. Ieu teh naon datang-datang aing maneh Lain nyiniran pada datang-datang. aing jelema teu gableg apa kumaha ih sia. Lain teh tong kemangna daunna anu matak seset mah. Anak kumaha urang da ieu mah. Seset nyekwat nyekwat. Naon ih sia teh sopan euy sia. Aing aing teh sopan sia. Bagus.